Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira amma ba'du. Jemaah subuh anu dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang masih kene diberikan kesempatan kangonohonan kawajiban turnamen pisan urang sadayana tuntas ngalaksanakeun salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan amal baktos urang sadayana aya dina panampian sareng ridona Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Kumaha diantawisna cara-cara ngengingkeun kamulyaan Lailatul Qadar? Sakumaha bahwa Lailatul Qadar ieu bersifat rahasia, tinangtos urang seueur kasulitan. Dina benak urang, dina emutan urang, kumaha carana supados urang kenging eta malam anu pinuh dengan berkah, malam anu pinuh dengan kemuliaan. Diantawisna kiat kanggo mendapatkan malam keberkahan, malam Qadar. Nuka hiji pilari dina 30 wengi. Jadi walaranana sederhana, pilari ieu Lailatul Qadar dina setiap wengi dina jero ning sasi Ramadan. Tikawit malam pertama Ramadan sampai ka terakhir malam Ramadan. Insyaallah aya jaminan ketika orang giat melaksanakan saum, tekun, jujur, tebongkor kiamu Ramadana, rutin tadarus Qur'ana, rajin sodakohna, insyaallah aya jaminan orang sadayana dina lebet ning eta sasi Ramadan mendekati kana keberhasilan mendapatkan berkah malam Qadar. Malam Qadar memang teu tiasa kauningan, tanggal pastina tanggal sabaraha teu uninga. Tetapi eta wengi teh nya moal tiasa ingkah tina kungkurungan sasi Ramadan. Pasti dina bulan Ramadan mangaclog ka Sawal. Ya. Naon margina da ayana ge Lailatul Qadar mah spesial khusus dina sasi Ramadan. Nu kadua, naha urang kedah begadang keur meunangkeun eta Lailatul Qadar salami 30 wengi? Eta jadi pertarosan. Sabab saking susahna. Intina memang urang teu diparentah kanggo begadang, kanggo mendapatkan eta Lailatul Qadar. Sok sanaos kitu dina eta wengi urang teu sepenuhna melakukan salat malam terus-terusan. Non makina aya jenis ibadah nu meski sakedap dipidamelna tapi pahalana luar biasa, dianggap sami sareng ibadah samalam suntuk. Jadi aya hiji amalan ibadah sakedik dipidamel tetapi nilainya sami membandingi sami sareng ibadah semalam suntuk. Naon kauninga dina hadis Nabi, man qoma ma'al imam hatta yansorifa kutiba lahu qiyamul lailah. Sahajalma anu ngadeg, anu beribadah ma'al imam, hartosna berjamaah, hatta yansorifa, ya, dugi ka beres eta berjamaah ibadah, maksudna qiyamul Ramadan, salat tarawih bahasa nusanesna, kutiba lahu
maka ditetepkeun keur eta jalma anu beserta imam berjamaah tarawih qiyamu lailah, ganjaran ibadah sapanjang wengi. Nu bae sakitu ulah ka kantun tarawih teh, ulah jiga bahasa kirata, dikira-kira tapi nyata. Oh, ada orang mah taraweh, tara sawareh, ya, batur 20 jeung 3, ya, der dikurangan dekarek 8 jeung 3, eta tara sawareh nih. Aya deui tara sawareh teh diheuleut-heuleut. Peuting ayeuna malam ganjil arek salat taraweh isukana moal, eta tara sawareh nih. Ya, jadi konsisten, ya, pilari dina eta wengi. Nu kadua, ieu tidak sepanjang malam. Ya, tidak sepanjang malam. Dina hartos teu peryogi urang begadang sapa panjang wengi. Sabab urang ningali isyarah Quran. Kuma isyarah Quran? Tingali dina surah Al-Muzzammil ayat 1 dugi ka 3. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu awin kusminhu qalilan. Wahai orang yang berselimut anu ngagojog dina simut, ya, kum bangun, ya, ulah ngagojog wae hudang. Qumil laila illa qalila, ya, bangun malam meskipun dina ukuran anu sakedap. Nisfahu saparo malam, awin kusminhu qalilan atawa lebih sedikit daripada setengah malam, mungkin seperempat malam, ya, atau di bawah seperempat malam bangun. Sabab dina wengi eta urang mungkin bakal berpapasan, bakal jonghok jeung kaberkahan eta Lailatul Qadar. Jadi qiyamul lail tidak mesti sepanjang malam atau semalam suntuk, ya. Margi dina lebet eta ayat parentahna nyaeta supados urang gugah, ya, dina eta wengi mung sakedik. Penegasanana dina surah Al-Muzzammil ayat 20, ya, faqra'u ma tayassara minal Qur'an, ya, faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Sok ku anjeun baca naon wae anu gampil keur anjeun tina Al-Qur'an. Jadi teu kedah susah-susah, wengi sakedap, ya, hanya beberapa menit, ya, urang ngalaksanakeun qiyamul lail, kemudian maca Quran. Sebagian ulama anu ngahartoskeun parentah bacalah apa yang mudah dari Al-Qur'an, maksudna nyaeta urang dikengingkeun atawa dipersilahkeun keur salat anu tidak terlalu panjang, hanya sakedap gitu, ya. Nah, ieu cara urang mendapatkan Lailatul Qadar. Anu katilu, teu wajibna urang begadang teh sabab aya parentah ti Gusti Allah dina Al-Qur'an supaya campur gaul sareng bojo urang dina waktu wengi Ramadan. Pan aya siang mah maklumnya, kueh nu urang tibeurang halal ngan keur puasa kewe magrib tong waka dacan waktuna. Cau nu urang tibeurang halal dan nu urang ngan tibeurang wayahna tong waka kewe bada magrib. Bojo nu urang halal dan geus ditikah, ya, ngan tiburang keur puasa wayahna engke we bada naon ngesalse geuraku bada magribnya. Nah, ieu parentah menggauli istri. Lamun urang semalaman naon begadang, ieu gaduh kawajiban urang, nyaeta naon ka bojo-bojo urang. Tingali dina ayat Al-Qur'an tentang puasa dina surah Al-Baqarah ayat 186. Uhilla lakum lailatas siyami arrafasu ila nisaikum. Jadi dihalalkeun keur aranjeun jalma-jalma nu puasa tibeurangna malamna, ya, naon arrafasu ila nisaikum, bersenggama sareng saha sareng bojo-bojo aranjeun, ya, hunna libasun lakum, eta bojo-bojo teh angoan keur anjeun. Wa antum, sementara anjeun oge libasun lahun, pakaian keur bojo-bojo aranjeun. Jadi upami urang setiap malam begadang, tinangtos urang ngalanggar karena ieu aturan, karena ieu parentah. Margi naon? Da keluarga hoyong harmonis, salah satusna nyaeta mencukupi kebutuhan biologis.
Jadi temerang sate tiberang keur puasa ayo wengi mah mangga teh teuing bahkan dianjurkeun nya margi naon keur kahamnesan rumah tangga. Jadi karunya atau lebarnya meureun nating kotakan nengah gar beneran garing gitu. Nah mata ku dilongok kata wayahna ai peuting mah da dihalalkeun ku Allah oge temerang sate beurang. Nu kaopat teu perjogina urang begadang teh sabab salira urang nya awak urang itu gaduh hak soca gaduh hak nya keur naon hakna peureum nya beuntah wae nya iraha meunangna urang beuntah iraha meunangna peureum aya peureum anu dibenci ku Allah sare di majelis ilmu batur nguping ieu nunutan nya ada memang hawa na kitu nya tong boro naon ti awal deui ka akhir mengikuti ya, cacakan arek di program wae ge geus ngaleos pan. Ya, geus ngaleos dah cen tunuh cenah. Gitu nya. Padahal urang dah ta ieu tubuh mempunyai hak. Upami urang dianggo begadang maka eta soca karampas hakna. Ya, sapotos Abu Darda hiji sahabat di zaman Rasul anjeunna hoyong salat sepanjang malam. Oh cenah ada urang meresep salat tahajud ka Asep. Hoyong buncelik we di ka naon, di ka subuh. Hal ieu ditegur teu sae. Ditegur ku sahabat, "Wahai Abu Darda, ya, pada malam anjeun teh sae ngalaksanakeun qiyamul lail, tapi upami begadang sepanjang malam ieu teu sae." Naon markina? "Inna li rabbika 'alaika haqqan wa inna li nafsika 'alaika haqqan wa li ahlika 'alaika haqqan fa'ati kulladzi haqqin haqqahu." Saestuna keur pangeran anjeun eta aya hak. Nya tina diri anjeun oge tina diri anjeun aya hak keur diri anjeun nya keur keluarga anjeun aya hak nya anu kedah ditunaikeun ku anjeun keur ahli anjeun maka sakitu fa'atiku ladzi haqqin haqqahu tunaikan hak nya setiap sesuatu yang mempunyai hak berikan hakna seperti hakna panon teu mesti dipake buncelik sapanjang wengi tapi kadang-kadang urang nya periyogi bobo margi naon ieu terkait sareng kasehatan kasehatan tah ieu tegas petunjuk ieu disaurkeun ku seorang sahabat Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu yang ibadah ka Gusti Allah teu mesti dengan cara begadang semalam suntuk ulah alih-alih karena megat Lailatul Qadar salat subuh kaberangan nya teu naon teu salat berjamaah subuh kemudian teu niat puasa puasana teka bojeng sahur dan lain sebagainya. Nah, iya penting. Nah, anu katilu kumaha kiatna ya, apakah mesti urang itikaf setiap malam di masjid kanggo menggapai eta Lailatul Qadar? Ya, menggapai Lailatul Qadar ieu iya, teu disyaratkeun kedah beritikaf sepanjang malam, sepanjang hari di masjid. Itikaf itu pada malam mulia, pada malam Rasul ya, dicontohkeun. Jadi giatna Rasul menghadapi 10 malam terakhir pasti itikafna langkung ditingkatkeun di masjid. Tapi waktu harita urang kedah uninga al-qadar ieu lungsurna secara pendapat para ulama ahli sejarah ya al-qadar teh dilungsurkeun di kota Mekah. Sementara di kota Mekah waktu harita teu acan aya ngabangun masjid. Masjid pertama yang dibangun setelah 14 tahun kerasulan Nabi Muhammad nyaeta Masjid Nabawi ketika Nabi sudah berhijrah di Madinah. Jadi di Mekah teh acan aya naon? Teh acan aya masjid. Jadi secara logis kanggo kegiatanana teu di masjid. Ya, jadi teu disyaratkeun mutlak bahwa dengan beriktikaf cara hiji-hijina cara mendapatkan Lailatul Qadar. Naon markina? Da aya jalan anu sanes nya, aya jalan anu sanes kanggo melaksanakan cara urang mendapatkan eta Lailatul Qadar. Ya, jadi nu kadua surat Al-Qadar teu berbicara tentang itikaf. Ya. Kirang tepat upami urang hoyong meraih Lailatul Qadar hanya dengan cara beritikaf unggul. Ah ieu di antawisna. Anu kaopat, apakah istri haid jeung nipas nya tiasa mendapatkan Lailatul Qadar? Ieu masalah ya. Ya, tiasa teu istri anu nuju haid itikaf di masjid pan mau tiasa ya da haram beureun ka masjidna oge
Kemudian apakah lamun ayna itikaf jadi syarat mutlak? Ya. Kemudian istikhar nipas bade kumaha? Ya. Maka dengan keadilan rahmat Allah ieu disebarkeun. Lailatul Qadar tiasa dikapai digapai ku sahawai jalmi baik anu itikaf di masjid wa ima anu teu itikaf di masjid. Nyaeta sapertos istri anu di bumi na masing-masing. Wa ima da jalm keadaan suci, wa ima dina kaayaan nuju haid maupun nipas. Ieu tidak menutup kemungkinan sadayana bakal tiasa menggapai Lailatul Qadar. Nah, wes sakitu nya urang ulah beranggapan bahwa hoyong menggapai Lailatul Qadar cukup dengan itikaf saja nya 10 malam terakhir teu tiasa kitu. Ya. Kanggo istri anu nuju haid sareng nipas kumaha atuh? Malam eta lamun berpapasan diyakini bahwa wengi ayeuna teh misalkeun Lailatul Qadar, maka seorang istri yang sedang haid silakan melakukan zikir. Maka zikir tidak dilarang oleh para ulama ya, upami teh mah aya bacaanana merupakan iktibas atau petikan tina Al-Qur'an. Mangga istri nuju haid bacakan zikir misalkeun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mangga tiasa eta diaoskeun dengan niat zikir. Adapun maca Quran selain niatna zikir itu tidak dibolehkan. Jadi boleh saja isi head dengan nipas ya, membaca ayat-ayat Quran dengan tujuan zikir atau iktibas petikan dina ayat Quran di awal zikir ku anjeuna itu boleh. Semata-mata ya, mendangkorupkan diri kepada Allah. Nu kadua dengan cara berdoa. Istri head anu nipas tiasa itikaf di masjid, maka perbanyak doa. Sabab ieu doa addu'a mukhul ibadah. Doa mah biangna ibadah, polona ibadah, sumberna ibadah. Nah, ya di antawisna doa upami teh mah kauninga wengi mungkin bakal lungsur Lailatul Qadar, Siti Aisyah naroskeun ka Kanjeng Rasul, "Gusti, kedah ngaoskeun naon abdi teh?" "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Eta doa nu kawarit di Kanjeng Rasul upami yakin yen wengi ayeuna teh terjadi Lailatul Qadar, maka seueurkeun doa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nu terakhir ya, urang seueurkeun belajar ilmu agama. Seueurkeun belajar ilmu agama. Mangga seueur hadis anu ngadukung bahwa kamulyaan tina ayana ieu majlis ilmu bakal jadi kauntungan kanggo sadayana. Wa ima penyampai mubalik, wa ima mustami anu ngupingkeun. Sajalma anu mahabbah mencintai ilmu insyaallah. Jadi bada subuh teh sanes uih. Komo bapak-bapak mah aya alasan. Nyusuan orok da teu boga susu. Ya, alasanna naon coba? Muka toko da can waktuna. Ya, kecuali anu memang subuh kegiatanana aya kitu nya. Maka sempatkeun waktu kanggo urang memperbanyak ilmu. Naon magina? Nya urang teh dinten ayeuna saat ayeuna nuju riung mumpulung dina raudhatun min riyadil jannah. Dina taman di antawis taman-taman surga. Marginaon sohibul ilmi yastaghfiru lahu kulla syai'in hatta hud fil bahri. Keur jalma anu resep kana ilmu, icikibung dina talab ilmu, urang teu kudu getol istighfar. Naon margina? Cacakna urang saking mahabbah atau resep dina talab ilmu dijamin ya yastaghfiru lahu kullu syai'in hattal hutil bahri. Aya sato setiap perkara satwa naon wae ciptaan Allah anu pangpayuna pangistighfarankeun keur dosana jelema nu talab ilmu. Nah, jadi kantenan momentum Ramadan, mungkin ieu Ramadan terakhir enjing pageto urang teh acan kantenan. Nyebut sakitu pertahankan ianya momentum Ramadan. Sebab naon orang hoyong menggapai keberkahan ti Allah. Nya kasalametan dina ibadah, hoyong ditampi ibadah kalain makbul. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin taufik hidayah ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Akhirul kalam wala pemingkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.